ngaji eta nang saha Noel ya itu digerokan mah ku Gusti Allah boro-boro urang Serang boro-boro urang Merak boro-boro urang Bandung ieu penuh ngaji Bandung Tasik Ciamis Panararaya neuk naraon meureun ka dieu aduh malah mah kamari anu bebeja ti Cilacap ambo jauh amat sukula-sukula saya ngarti tah henteu sia bahasana naon lah jangan ngarti kula mah ngaji bae ka dieu nya naonan nang saha toel ku Gusti Allah nu katoel digerokeun ku Gusti Allah datang nu teu katoel sadeupa ti imah indit kaluarkeun cenah mobilna mumpung sukene engke mah hese kaluar motor kaluarkeun eta naon eta atuh teu ditoel ku Gusti Allah teu disalahkeun tenan tah encan aya panggupai Gusti Allah bae ieu menang Allah lain kudu digerokeun hei ka dieu cara di SD disebutan hiji-hiji pendek udur teu hadir pudoli hadir itu mah ngaranna disebutan hiji-hiji teu kitu Gusti Allah mah rahasia Allah digerokeun ku Gusti Allah tek datang ternyata horeng Allahumma ya qadiyal hajat Allahumma ya Bismillahirrahmanirrahim. Wa awrasnal qaumal ladzina kanu yustad'afun. Bagi parah we. الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون Wallahu a'lamu bimaradi wa aurasna lan ngawariskeun isun agung al qauma ing qaum alladzina jasawung ake kanu kang anaya ladzina kabayustad'afuna iku dan hinakeun ya ladzina kababil isti'badi kalawan den dadeakeun kaula wa hum lan utaya alladzina banu Israila iku banu Israil masyariqal ardi wa magharibaha ing pirang-pirang wetan bumi lan pirang-pirang kulone ardu allati barakna fiha kang barakakeun isun agung fiha ing dalam ardu bil ma'i wasyajari kalawan banyu lan tangkal kayu sifatun lil ardi aiku dadi sifat gadue ardu wa hiya syam lan utawi ardu taiku negeri Syam wa tammat kalimatul lan wisampurna apa kalimat pangeran sira Muhammad al-husna kang becik wa hiya lan utawi kalimat qauluhu iku dawan rabb ngadau ing ayat wa nuridu an namunna 'alal ladzina istud'ifu fil ard ilaih wallahu a'lam bimaradi lan ngarepaken isun agung ing yantah maparina nugraha isun agung ing atas wong akeh kang den dadeaken lemah dadeaken kaula ya alladzina fil ardi dalam bumi ilaih nutugakeun sira ing akhire ayat
ala Bani Israil ingat Bani Israil bima sabaru kalawan barang kang salalabar ya Bani Israil kabeh ala azadwihim ingat pilara musuhna Bani Israil wa damarna lan wis ngarusak isu ngagung ahlakna tegese ngarusak isu ngagung makana ing barang kang ana kalakuan yasnau Firaun iku gawe-gawe sapa Firaun wa qaumuhu lan kaum Firaun minal imarati saking ngaremeakeun negara makan yarisun lan barang kang ana ya lu Firaun yarisun iku ngabangun ya alu Firaun kababi kasrai wa dhamya kalawan dan kasakan railan dan domahkan ra'an fauna tegese ngabangun ya alu Firaun kabaminal bunyan saking adegan ngiring pirang-pirang adegan وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة قال إنكم قوم تجهلون والله أعلم بمراد wajawazna lan nyebrangkeun isun agung ngaliwatkeun isun agung abarna tegese nyebrangkeun isun agung bi Bani Israila kalawan Bani Israil al-bahra ing laut fa'atau maka tararka ya Bani Israil kabeh pamaru maka ngaliwat ya Bani Israil kabeh ala qaumi ing atase kaum yaqufuna kang pada netepi ya kaum kabeh bidomil kafi wa kasriha kalawan den domakeun kafe lan den kasrakeun kaf ala asnamin ing atase pirang-pirang patung lahum kang tetep kadue kaum ukimun la tegese netepi ya kaum gabe ala ibadati ing atase ngibadahan ing asnam qalu kamu ucap ya Bani Israil kabeh ucap lapad ya Musa ij'alana anda akan sirah Musa lana kadayun sun sadaya ilahan ing pangeran onaman tegese patung nak budu kang pada ngaibadahan kang bakal ngabi ibadahan sun sadaya ing sonam kabalahum kaya barang kang tetep lahum kedua kaum alihatun kayak barang kang tetap lahum kada kaum apa pirang-pirang pangeran kala ngucap ya Kangjeng Nabi Musa innakum qaumun tajhalun insatuhun sira kabeh iku kaum kang bodoh kabeh hei suqabatum sekira-kira ada pada sira kabeh nikmat Allah ing nikmat Allah alaikum ingat sira kabeh bima kultumu kalawan barang kang ucap sira kabeh ing ma inna haula'i mutabarum ma'hum fi wa batilum ma kanu ya'malun Allahu a'lamu bimuradina ulai satuna ikila samudayana kaum mutabarun iku dan rusak alikun degazaiku kang rusak mutabarun iku kang rusak alikun degazai kang rusak emma barang mutawiya kaum iku tutupin dalam mak
wa batilun lan iku kang batal wa batilun makan ulan iku kang batal barang kang ana ya kaum kabeh ya maluna iku migawe kaum kabeh yang nyawa coba dihujanan gugus ya Allah dek kamaran nya boro-boro nu di luar nu di jero ge sabenerna mah bala locor ayo ya nu di jero ge bocor ngajen perang pae ieu mah kakara kebanjiran itu tenang we aduh qalu ghayrallahi abghikum ilaha wa huwa faddalakum 'alal 'alamin Allah lam baradikal qala ucap ya kanjeng Nabi Musa qala ghairallah qala ucap ya kanjeng Nabi Musa ghairallah ada ta'in salian Allah wikum ya prinsun ing sira kabeh ilahat ing pangeran mabudan gangdan sembah wa sulan utawa saleh abgikum iku abgilakum lapad abilakum kunyuprihaken ingsun lakum gadhe sira kabeh wa huwa lauta Allah faddalakum iku kang maparinan kurnia ya Allah kum ing sira kabeh alal alamin ing atas alam kabeh fi zamanikum dalam zaman sira kabeh bima zakarahu bi qawli kalawan barang kang nutur ya Musa ing ma bi qawli dalam dawuhan kangjeng Nabi Musa wa ing dalam dawuhan Gusti Allah hujan hidung kene bangunan kebel yang mau hujan bakal kiai cenah atuh doaan bae pan kiai sok di doaan aja sok keureun kamari sia istisqo coba kan nu di dapur mawa eta naon gara elap anduk tah supaya ulah ngocor caina santri nu di dapur mawa anduk gede supaya caina ulah ambalaya nu di dapur sahabae mawa anduk nu gede supaya caina ulah ambalaya tanyawan gua lima orang majelis orang bala locor kula insyaallah aya rencana dek ngabangun majelis biayana kurang lebih 12 miliar siapa ini maksudnya ngabantuan can naon can geus wah serius ya mah serius lantaran geus ngimpi kos ngabangun masjid ngimpi heula gampang jeung almarhum seserian jadi ampang kuari geus beak 10 miliar leuwih 11 masih digarapkeun ampang cek nu di majelis heueuh atuh aja teu bantuan teu naon pasti ampang tapi ayah unggal Jumat ukule diberitakan kadang menang 9 juta kadang 10 kadang 11 kadang 15 kadang-kadang ayah 19 juta eta unggal minggu enggak
Jadi alhamdulillah ngawujud. Nah, ieu ge diperkirakeun 12 miliar. Gambarna ke saya. Cenah ieu moal ngaji. Salila ngabangun mal. Kula mah ngabangun teh menta moal. Ngahayu-hayu moal ngan nyaritakeun peda balocor tu bocor ngobe. Kula geus lila teuing. Jadi dek dibangun insyaallah rencana. Menta moal. Moal ieu beneran. Ngahayu-hayu moal. Cenah moal ngaji salila ngabangun Allah. Ingin jumal wakam ngaji cenah ke geus anggeus sekarang. Nah, supaya ulang ieu doang ambalaya. Ini lamun 12 miliar aya nu sugih 12 bae. Saurang miliar anggeus. Cak nu sugih geus mulai kuari moal ngaji. Ngomong geus ngomong gitu mah cakna. Nu ngarasa sugih pasti moal ngaji. Dina ngajina jauh. Di ditu di mobil bae yang ngajina. Moal pati-pati ngawuduk lamun can boga kalapa. Paling tinggal kerupukna doang. Aduh, masya Allah, kari hujan. Umat Kangjeng Nabi Musa alaihissalam, yakni kaum Bani Israel anu dihina-hina ku Firaun, anu dijadikan budak ku Raja Firaun. Gawe di arah tanagana teu dibayar. Anak lalakina dibunuh letikeun. Anak awewena diantep. Perdagangan jeung pertanianna hasilna kudu lapor ka Raja Firaun. Lapor lain salapor-laporna tapi dicokot upeti kunyana. Nugering teu diurusan. Nini jeung aki-aki teu aya we pengurusan sama sakali. Allah nurunkeun Kangjeng Nabi Musa ditanya lametkeun kaum Bani Israel. Sebab Bani Israel mati Israel nyana di zaman Kangjeng Nabi Yusuf alaihissalam ka Mesir, anak baranakan cicing di Mesir teh nyana mah ngumbara aslina kaum umat manusia nu aya di Mesir mah ngaranna Kibti. Geus atuh aya perbedaan pengurusan Firaun terhadap Bani Israel. Digawekeun sadaekna di arah tanagan, dibayar mah henteu. Kitu keneh anak-anak lalakina dibunuh ketika lahir mun lalaki. Awewe diantep. Dagangna kudu lapor cokot upeti. Kitu keneh pertanianna cokot upeti. Sangat biadab tindakan Firaun terhadap kaum Bani Israel. Kangjeng Nabi Musa diturunkan ku Gusti Allah, titah nyalametkeun kaum Bani Israel, titah dibawa ka ditu ka Israel supaya talalenteng.
ketika adu kekuatan Kangjeng Nabi Musa jeung Raja Firaun. Nu dimaksud Kangjeng Nabi Musa dipialamatkeun kaum Firaun. Raja Firaun ngumpulkeun pesihir-pesihir, ternyata keok pesihir-pesihir Raja Firaun. Tetap Kangjeng Nabi Musa teu meunang mawa umat Bani Israil ka negara Israel. Ketika dibawa ku Kangjeng Nabi Musa ke Israel, keluar di negeri Mesir, dibunuh mau tidak mau. Luar biasa penganiayaan. Manta Kangjeng Nabi Musa ngajanggikeun ka kaum Kangjeng Nabi Musa, ieu ne kaum Bani Israil, sakumaha nu kamari geus dijelaskeun Gusti Allah mere wayu ka Kangjeng Nabi Musa, cek Kangjeng Nabi Musa, asa rabbukum ayyuhlika aduwakum wa yastakhlifakum fil ardh fayanzura kaifa ta'malun. Wahai kaum Bani Israil, harapan anu luar biasa ti pangeran urang yane Allah. Moal kebal deui engke musuh-musuh aranjeun yane Firaun beserta para penggawa-penggawana jeung kaumna bakal dirusak ku Gusti Allah. Ketika hancur kerajaan Firaun, ieu teh bakal digantian ka kawasan teh ku aranjeun kabeh. Maka fayanzura kaifa ta'malun. Proses heula. Selama Allah ngajanggikeun bakal dijagikeun khalifah kaum-kaum Bani Israil di Mesir, setelah hanyut, setelah hengkang, setelah hancur Firaun, ieu horenganan melalui proses heula. Di dalam prosesna fayanzura kaifa ta'malun. Allah bakal neuleuh selama proses kekuatan iman, keyakinan kumaha coba pagawean anjeun selama menghadapi Raja Firaun anu sangat biadab. Geus dijanjikeun ku Gusti Allah Mesir bakal dicekal ku Bani Israel. Masya Allah. Pertarungan terus dilanjut ku Kangjeng Nabi Musa, tahap demi tahap, tahap demi tahap, sampaikan ka disiksa Raja Firaun. Umat Firaun teh disiksa, kaum Firaun teh ku berbagai siksa nu kamari geus dicaritakeun dina ayat farsalna alaihim tufana wal jarad wal kummala wad dafadi'a wad dam ayatin mufassalat. Disiksa minta pertolongan ke Kangjeng Nabi Musa. Kangjeng Nabi Musa ngadoa, siksa hilang. Sebulan kemudian ditunggu sakumaha perjanjian anak bakal iman, ternyata beki kancolah. Turun deui siksa, teu kuat yana disiksa, datang deui ka Kangjeng Nabi Musa. Kangjeng Nabi Musa ngadoa deui ka Gusti Allah, leungit deui siksa. Tungguan deui perjanjian anu bakal iman da sabulan, ternyata lain iman, beuki kancolah. Turun deui siksa 5 kali kitu bae, terakhir tetep bae buah kawarahna deui. Nu mentak diabadikeun dina Al-Qur'an, ayat tinggal ayat horenganan kaumna ara digunga diguna pastakbaru wa kanu qauman mujrimin. Sararombong adiguna gede hulu sakitu geus dijelaskeun ge. Doa Kangjeng Nabi Musa ayat anu sakitu jelasna, lain iman endan nyangka Kangjeng Nabi Musa teh pesir anu luar biasa. Ternyata horeng geus dijelaskeun ku Gusti Allah kaayaanna qaumam mujrimin, kaum anu sangat biadab, sangat
berdosa, terpercaya pangeran teh Allah, terpercaya bahwa Kangjeng Nabi Musa teh Rasulullah. Tapi pertarungan teh terus bae, terakhir pertarungan teh tah nu kamari dicaritakeun. Kangjeng Nabi Musa teh diudag ku Raja Firaun, maksudna Bani Israil teh dek dibeakeun kabeh. Udag. Ternyata Kangjeng Nabi Musa lumpat beserta kaum Bani Israil dititah ku Gusti Allah ka Laut Merah belahan utara, disebut Bahrul Kulzum. Anu geus pernah ka Yordan, pernah ke Mesir mah kuari kabayang lautna. Anu can pernah ka Yordan, can pernah ke Mesir mah ngabayangkeun ge paling ge laut Kampung Melayu. Paling jagonya na Kamauk laut Tanjung Kait. Bari meuli lauk melem lauk di dinya. Teu kabayang laut-laut nu aya di ditu manu bersejarah. Urang mah ngabayangkeun teh Kampung Melayu Tanjung Kait paling jago Tanjung Pasir Ancol itu di Kulon aya urang zarah teh ya. Laut Labuan anu laut eta mah tuh kapan pohara jasa ombakna gede. Sering jelema ngagejeburkeun maneh di dinya di Labuan mah asal kreditan teu kabayar kaditu diputuskeun cinta kaditu dagang rugi bae kaditu lalaki teu laku-laku. Lamun urang geus ka Yordan kamari di Yordania naik kapal ke Mesir, kabayang eta ambalayana tengah peuting di ka Mesir. Di ditu mah jalalawara eta di Yordan mah mariksa pisah teh ku geus terbiasa negara turis jadi babarieun jasa. Anak tampung tek tanda tangan sebutan hiji-hiji atawa caknyana mun cara ngomong urang mah geus teh kudu disebutan ieu tah bagikeun ku sia tah geus bagikeun we peuting-peuting teh beres berangkat urang ke kapal peuting naik kapal ke Mesir. Masya Allah. Kemudian dirinya di Aqaba anu katingali tilu negara Mesir kitu Yordan, Israel, Palestina. Rentul kota katingali nementek terindah sadunia. Lampu Mesir, lampu Yordania, lampu itu Israel atau Palestina ketinggal deket, Masya Allah. Nah, lempar terus cicing di sisi istirahat makan segala rupa etalah Laut Merah. Terus kebelah ditu ngaranna Kulzum. Ieu nu Kangjeng Nabi Musa diinstruksikeun ku Gusti Allah diudag ku Raja Firaun di Mesir ditah melah laut melalui tongkatna. Pepehkeun Musa, tenggelkeun Musa, eta tungked kana laut, tungked pepehkeun. Bak! Nyingkap cai.
nyingkap cai lain lalagan handap bisa pakai jalan nu mantak bisa pakai jalan teh teas rata luar biasa berangkat kabeh nyebrang di laut Kulzum Masya Allah karim kakawasan Gusti Allah padahal mah atuh henteu kudu make tongkat ge bisa bae Gusti Allah mah tapi selalu make sabab mendak nu ngaji poe Minggu ku hari nu kolot besi aya nu mawatungkeun coba laut jauh ku hari mah kahujan jang moal mempan maningan ge coba bae besi aya nini coba hajar tak ku tungkat eta asana sakaligus ceger ngagoleh itu nini mah teu kudu make tungked. Taye sejarah anu luar biasa Kangjeng Nabi Musa. Nyebrang di udag ku Raja Firaun. Ingat cak Raja Firaun jaya malaut. Kok aya jalan ka Jajaden? Teu harti aing mah teu harti cak Raja Firaun. Japan Firaun teh pinter atuh pangeran. Jaing tengin jalan kok aya jalan balik deui Jibril jeung Mikail naik kuda brak malaikat Jibril nyana teh jadi kuda bikang sedangkan kuda nu ditumpakan ku Raja Firaun kuda jalu sander eta malaikat Jibril dihareupeun kuda Firaun lantaran kuda Firaun ieu teh geus dibengkolkeun ku Firaun lesna cak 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 har geus dihar kuda kuari geus nyahoan har belok cak acap artina har belok cak geran eta bahasa kuda eta nya lagi ngarti eta ku bahasa eta mah coba lamun ku urang dikieu-kieu hei kuda mengkol teu ngarieun lain bahasanya na tapi har jauh nah begitu dek mengkol kuda deg malaikat Jibril alaihissalam eta deui hebatnya sa malaikat Jibril buntutna ngacung aduh aya bae ngaju bobogaana di kitu-kitu sia nu di luar teh jadi kuda teh geus teu nurut ka nu numpakan kuduna makan nurut ka nu numpakan diherkeun teh biluk ieu mah teu kuda teh nyongsrong neuleuh bobogaan kuda nu hareup lantaran cak jana meureun lain deui bayu ku model jadi kuda Firaun ngudag lain ngudagna naon ngudag eta nu mantak jawarahan teman-teman mea ka Karawang ngudag eta hektaran beak ka Subang beak ka Cianjur beak eta sawah hektaran ojol jeung sawah menjong orang kayak sejarahna waktu terus Firaun gregeteun goblok sia kuda tolol sia kuda ku aing dihar enahan ka dieu bae maju caknya itu saha deui dihareup tolol jasa terus bae kuda kikian atuh malaikat Jibril jago jasa tuh ngagodana kuda nutup datang ke tengah laut berat laut nutup deui beak wabeh Raja Firaun Patihaman ponggawa-ponggawan beserta bualat-bualat tentara kaum-kaum nu milu beak wabeh leg-leg kucai selesai Raja Firaun beserta kaum sangat biadab galkan yang Nabi Musa alaihissalam
Kuarigeus aya di daratan Yordania belahan utara. Kangjeng Nabi Musa dibere wahyu ku Gusti Allah. Musa umat anjeun kaum Bani Israil teh kuari salametkeun. Endeu kumaha bae kahayang maranehanana tuturkeun. Ngan kaulan wagungkan parantos janji sakumaha perjanjian muka mariasa rabbukum ayulika duwakum wa yastakhlifakum fil ard engke bakal dirusak dihancurkan musuh aranjeun yana Firaun setelah selesai kerajaan Firaun tahta kekuasaanna geus bakal digantian ku aranjeun kabeh di muka bumi. Nah Musa saatna ayeuna umat anjeun teh bakal ngagantian kerajaan di Mesir. Masya Allah. Jadi kuarima kerajaan Firaun teh bakal dialihkeun ka kawasaanana nu tadina Firaun beserta kaum Qibti kuarima bakal dicekelna ku kaum Bani Israil. Sebab Firaunna Hamana tentara-tentara ludes kabeh. Tinggal kaum-kaum nanu nyesa nu teu milu ngudag Kangjeng Nabi Musa alaihi salam. Masya Allah, pohara amat. Mentak Kangjeng Gusti Allah mah di mana janji teh jamual jalur lain cara urang, lain cara calon nu geus terkenal bonem. Ditagih rebo, ditagih di ke Senen, tagih di rebo, ke ditagih di Senen jadi bonen. Terkenal di Cibadak aya gang bonen. Gusti Allah ngajanjikeun melalui lisan Kanjeng Nabi Musa bakal hancur Firaun digantian selama eta horeng make proses penuh dengan kasabaran. Lamun ku urang ditaliti kahirupan sapope urang kitu. Urang dijanjikeun bakal sugih maka proses. Dijanjikeun bakal jadi kiai maka proses. Dijanjikeun bakal jadi wali maka proses. Eueuh nu ujug-ujug jadi kiai, eueuh nu ujug-ujug jadi wali. Eueuh nu ujug-ujug sugih tetep maka proses. Payanzuru kaifa ta'malun. Perjanjian Allah bakal dideuleuh selama ngalestarikeun janji waktu perjanjian dideuleuh heula proses-proses. Kitu bae terus. Ngan urang mah nu nerangkeun kahiji, nomor kadua mata hate urang na poek. Nomor katiluna urangna kagoda. Pilkada, pilgub, pilpres kagoda kuno kitu. Sabenerna mah atuh sakabehna rasul ge mukalamah jeung Gusti Allah melalui wahyu-wahyuna. Kangjeng Nabi Musa digerokeun ku Gusti Allah. Kita mukalamah jeung Gusti Allah. Emang Kangjeng Nabi Musa digerokeun ku Allah cara urang. Musa ka dieu. Lain kitu, teh urang kendal. Musa ka dieu ge. Orang kendal, orang putat. Itu, orang Cilongok kan tetep. Cilongok mah hebat. Musa ka dieu. Cilongok. Tapi lamun orang kendal mah, Musa ka dieu ge. Tilu nu ngaran gelam, kendal, ketos, eta sarua ketos jeung putat. Eta kos kali itu ngomong. Lamun gelam make jiji. Naon tak naon make jiji baju. Eta gelam eta.
ji jantu kos gituan itu hati gelam mah jantu mal bisa sih ya lamun can orang kagelam mah je emang kumaha gitu eta kos gitu ge eta lengkong ngaranna lengkong eta ji jantu asal kos gitu bae di mana bae gelam henteu ja ketos ji atuh kula banyak sebenarnya tetangga hendak nyana asup ka Cilongok mah di sini sebab di Cilongok mah hebat aya nu pangjorena pondok itu pangjorenya jasa tamangis teh Kangjeng Nabi Musa digerokeun ku Gusti Allah lain cara urang atau cara urang mangarana teu mukhalafah lil hawadits pan Allah mah mukhalafah lil hawadits ketika urang nyaritakeun la ilaha illallah ketika urang ngucapkeun la ilaha illallah opat kudu diyakinkeun hiji la ilaha illallah oh pangeran kecuali Allah berarti Allah aya dua la ilaha illallah Allah teh hiji sanggeus aya yakinkeun Allah hiji oh dua oh tilu la ilaha illallah nomor katilu la ilaha illallah yakinkeun Allah teh teu aya nu nyarupaan nomor kaopat yakinkeun la ilaha illallah salian Allah menang Allah gitu aja la ilaha illallah teh sambarang wow ieu mun rekat teh nyomaknana illallah cauna koneng gede illallah cauna rada letik la ilaha illallah tolol tamat rekat bloon tamat kos Haji Pendi Kipu Doli ngariung da kos gitu teh sebareres aya tak la ilaha illallah teh jadi mantep kan urang nah Kangjeng Nabi Musa digerokeun ku Gusti Allah mukhalafah lil hawadits carana kumaha ketika babarengan Kangjeng Nabi Musa jeung pamajikanana lewat Gunung Tursina Gusti Allah ningalikeun seuneu di luhur Gunung Tursina ka Kangjeng Nabi Musa alaihissalam cukup sakitu ge berarti kan eta teh ngagerokeun dumantak cek Kangjeng Nabi Musa qala li ahlihi umkusu makanakum cicing di dieu inni anaskun nara kaula neuleuseun pangdeuleu Kangjeng Nabi Musa seuneu kumata ieu kadeuleuna seuneu ku di dieu kadeuleuna cahaya ku sir kadenge ieu teh Gusti Allah eta panggero Gusti Allah langsung cicing pamajikanana nyangakeun mangga kakak ai digerokeun mah ku Gusti Allah kula deuk di dieu geus nungguan wajan teh kumaha ge kula nu Allah bumi nu Allah panita Allah rela kula mah asana tiis ka jero hate teh boga pamajikan kos kitu geuna hindasa ya Allah coba pamajikan dewek pamajikan sia tengah peuting ya coba yuk Masya Allah pamajikan Kangjeng Nabi mah pamajikan Rasul mah kitu Siti Hajar jeung Kangjeng Nabi Ibrahim alaihissalam instruksikeun ku Gusti Allah tidak ke Mekah gede beuteung nu aya di jero beuteungna Kangjeng Nabi Ismail datang ke Mekah langsung nyieun tina tangkal korma tek supaya ulah kapanasan ulah kahujanan beres cak Gusti Allah Ibrahim pulang deui ka Syria ka ditu tinggalkeun pamajikan anjeun tinggalkeun neng kakak titah balik deui ka ditu ka Syria bener titah ku Gusti mohon lamun ieu titah ku Gusti bumi nu Gusti kakak nu Gusti kula nu Gusti tadina ge eueuh diayakeun ku Gusti ulah naon kitu ngaranna wah ulah bingung ulah cangcaya laksanakeun parentah Gusti kula ge di dieu ngalaksanakeun parentah Gusti nyangakeun mangga urang sarua tawakal ka Gusti Allah Kangjeng Nabi Ibrahim kan ngeunaheun hatena berangkat ka Syam pamajikanna Siti Hajar ditinggalkeun gede beuteung teu mikiran kumaha ngalahir saha bidana saha dukuna teu Allah deh urang lamun ga pamajikan kitu asana geus moal kuru awak moal ieu ngalang layung sugih ku sugih ngalang layung biasa mikiran pamajikan
kakak jaga mana ngariung kalah depan ieu pagawean kakak siapa sok di pagawean kakak ieu beteng nangsa ulah ditinggalkan gulang ke kumaha lamun mules tengah peuting eueuh deui panyalindungan iwal ti kakak ulah ka mana kalah gula mah teu ridho jasa tetapan eungap urang nek ngariung bae teu meunang eungap jasa tetekan teungeuna coba lamun kieu mah nek ka mana kak eta tetangga nu kamotan tahlil heuh kak ditu hade ge jadi seorang lah tu seorang jaya Allah mantep ngeuna zana kana hate mantep biasa kumaha lamun neng kikara sabeuteuh tenang bae kalah geus pokona nek kumaha ge gaya Allah ieu ke pertolongan Allah datang deuh amis asana urang ngariung ngeunaheun ngarokok ngobrol tenang we bandi ditu ngomong doa Kanjeng Nabi Musa digerokeun ku Gusti Allah lain hei Musa ka dieu make tanda set berarti panggerok naik bener urang ge sarua sehari-hari digerokeun ku Gusti Allah ieu lamun ngarti mah lamun paham mah urang datang ka dieu teh aya nu ngagerokeun Gusti Allah ge ieu teh ngagerokeun Gusti Allah Junaid ngaji Ned ngan lain kitu Gusti Allah ngagerokeunana mandi set di jero hate ngaji eta nang saha noel ya itu digerokeun mah ku Gusti Allah boro-boro urang Serang boro-boro urang Merak boro-boro urang Bandung ieu penuh ngaji Bandung Tasik Ciamis Panararaya nek naraon meureun ka dieu aduh malam kamari anu bebeja ti Cilacap ambo jauh amat sukula-sukula ngarti tah henteu sia bahasana naon lah jangan ngerti gua mah ngaji bae ka dieu jian naonan nang saha toel ku Gusti Allah nu katoel digerokeun ku Gusti Allah datang nu teu katoel sadeupa ti imah indit kaluarkeun cenah mobilna mumpung sukene engke mah hese kaluar motor kaluarkeun eta naon eta atuh teu ditoel ku Gusti Allah teu disalahkeun tenan tah encan aya panggupay Gusti Allah bae ieu menang Allah lain kudu digerokeun hei ka dieu cara di SD disebutan hiji-hiji pendek udur teu hadir pudoli hadir itu mah ngaranna disebutan hiji-hiji teu kitu Gusti Allah mah rahasia Allah digerokeun ku Gusti Allah tek datang ternyata horenganan deuk dihujanan kuat ente sia eta mah kaditu mangke lamun ngaji hakikat ieu mah keur carita bayangan Kangjeng Nabi Musa digerokeun melalui seuneu Kangjeng Nabi urang digerokeun ka gunung Muhammad mun dijabarkeun ka dieu ka luhur gunung di dieu maneh nu bakal dibere wahyu ku aing cang Allah ka dieu ngan cicing heula di dieu meunang saha eta kitu ngagerokeun Gusti Allah melalui tanda-tanda hanya jelema anu digerokeun ku Gusti Allah nu ngarti ya nu mantak ahli-ahli toriko di mana geus lempeng aya panggupay ti Gusti Allah pirasat ngaranna ke rasul mukjizat nabi mukjizat wali karamah kiai melalui maunah aya panggupay kaditu ulah nu eta mangan hese dicaritakeunana sebab teh mah rahasia nu paling jero jadi digerokeun ku Gusti Allah teu lain teh digerokeun nu moal bisa gerokeun ka dieu Musa mun dijabarkeun padahal mah lain kitu beret seuneu tak ini anastu nar kaula neuleusana di luhur gunung berangkat koreng deuk muka lama jeung Gusti Allah dibere wahyu sarua urang ge lamun da aya jelema dijadikan kiai digupay ku Gusti Allah ceng mondok eta nang saha nang Allah gagah sugih aya teh digupay ku Gusti Allah teu betahkeun ieu mah nya susah jasa haji bapana ge sia betal terus atuh itu betah sabodo sia geus kos itu ngomongna geus dipiceun
tapi nyana betah bae Masya Allah yung ngaji eta teh nang ngagupai Gusti Allah ceng pondok sia melalui proses bayar dulu kai patamalun didelekeun kumaha pagawean si hayo terus tahun 2 tahun 10 tahun 15 tahun bisa nyana mil juru biasa sorok alpia jual maklum nantek wabe patul muin dan zak balik ceng balik kawin ceng kawin nang Gusti Allah teh itu kan arti baik kurang ceng bagan ngaji budak ceng agak ceng apil kada ceng ilu ceng hancur sih ceng nah eta nafsu terus urang diaping di diaping gugus Allah mah salamet terus makin kali itu ibadah hudang beting ceng nang Allah hudang rajut ceng sareng kitu ilmu geus aya di sia nganyaho geus aya di sia tinggal siap perang jeung nafsuna doang hajut tengah penting Allah terus beki bersinar selama 40 peting urang tahajud bae selama 40 peting urang tahajud bae eta engke sinar kolbu naek ka beungeut cahayaan beungeut mantap kanyahoan 40 peting teu lepas tahajud bari ikhlas kadeule sinarna weuy nyana hideung cicing dinu poek mal kadeul ge tapi sinaran beda sinaran Masya Allah nah ila Kangjeng Nabi Musa panjang orang menyaritakeun kos gitu seluruh rasul digerokeun ku Gusti Allah melalui tanda-tanda sabab ngaran termasuk Kangjeng Nabi Musa Kangjeng Nabi Isa Kangjeng Nabi urang wali-wali Allah kunaon sih datang seret hayang ka anu teh nang ngagerokeun Allah ka anu sorangan sia oh kapanggih sesuatu anu batur teh nyaho udang sia udang eta teh setelah proses mungkin 10 tahun 5 7 10 ngangkat wudu mandi wudu lanjut oh dik dibere anu teh eta rahasia Allah nah ieu mah Kangjeng Nabi Musa beserta kaumna dek ngalestarikeun janji ti Gusti Allah nyalametkeun Bani Israil dipimpin ku Kangjeng Nabi Musa tidinya Kangjeng Nabi Musa kita ngabejaan ka kaum kaum Bani Israil gerak kaditu ka Mesir kuari mah tuh Mesir teh gerak urus raja jeung patihna geus teu aya balad-balad tentarana geus teu aya kaum-kaumna anu marilu jeung raja Firaun geus kuari geura persiapkeun jang raja geura persiapkeun jang patih geura persiapkeun jang ngeusian keraton Mesir ya Allah nu mantak ca Gusti Allah wa awrasnal qaumal ladzina kanu yustad'afun wallahu a'lamu bimaradi wa awrasna kami doa agung geus ngawariskeun Musa ka kenal kaum maka kaum alladzina kanu yustad'afun nyata jelema-jelema anu dihinakeun dijadikeun abid baheula teh ku raja Firaun yakni wa hum Banu Israil orang-orang Bani Israil cak Gusti Allah aurasna kami ngawariskeun Musa kakeun ka Bani Israil masyariqal ardi wa magharibaha wetan bumi kulon bumi timur jeung barat allati barakna fiha nuku kami dibarokahkeun pinuh ku kabarakahan bil ma'i wasyajar
cai singkolocor bangawan nilanu luar biasa caina herang pohara laukna katingali semua amis caina wasyajar itu kene tatangkalan tangkal zaitun tangkal korma tangkal kacang berbagai tatangkalan pinuh ku keberkahan masyariqal ardi wa magharibaha Mesir wa hiya Syam berikut Syam Syria Damaskus tuh gerak tah jang maneh tuh cek Kangjeng Nabi Musa kaum kuari mah geus dipersilakeun ku Gusti Allah dina kakawasaan Firaun baheula kuari ku urang digantian Mesir geus puguh Yordan geus puguh Kuwait berikut ka belah dituna terus Syria Syam masyariqal ardi wa magharibaha kabeh dipersilahkan sok urus ya Allah ya Rabbi diurus sangeunah-ngeunahna jeung saindah-indahna diurus ku Bani Israil anu tatarina urang Bani Israil teh hirup anu diperbudak kuari kakarak menang kalaluasan pertanian dibebaskan perdagangan dibebaskan berikut segala rupa dibebaskan pengurusan anak dinginah pinuh ku kebarokan geus puguh cai curcor kitu keneh tangkal kayu usaha perdagangan indah anu luar biasa ialah pamere ti Gusti Allah ti penghinaan datang ka kemuliaan ia melalui proses penindasan ti Raja Firaun mandak ketika orang ditindas tunggu tanggal main engke ge aya mandak Bunawas mah beda lamun naik sepeda turun jerik Bunawas jerik bakal nanjak namun yang nama nanjak seserian Bunawas nanjak seseri bakal turun gitu Bunawas orang malain lamun keur turun huhaha teu nyaho hareng nanjak mun keur boga duit beuh awak sehat duit loba kendaraan aya pemajikan sehat ayo orang ke Bali ayo ka ditu ayo eta ngaranna keur turun hahaha sakedeung deui deleukeun sia mobil tabrakan duit aya nu maling pemajikan gering ayo sia nyanana darah tinggi atuh nanya duadak ana indal munkasirah cek Gusti Allah kula babarengan jeung jelema nu hatena hancur hatena sedih urang ketika keur sedih susah Allah babarengan jeung urang tinggal ngagunakeun hatena sing ade sadar bahwa ieu tenang Allah tunggu seminggu sebulan setahun bakal ditaekeun ku Gusti Allah jelema di pondok mun kasirah duit saya pakaian saya anggal ge beuh hiji kud limaan geus kitu bae di pondok mah geus nya sorangan masak sorangan dan lain-lain sebagainya sorangan serba sorangan mun kasirah lain teu bisaeun nyana gaul jeung batur lain teu bisaeun nyana ulin fasilitas ala kadar motor bae mah aya di imahna bergaul jeung babaturan aya tapi nyana mengasingkan diri keur mun kasirah ka Allah keur dibarengan ku Gusti Allah tunggu ceng sakedeung deui sia ayo ana indal mun kasirah mantak dihina keur di pondokna mah kos lain jelema pajar ririwa lamun balik teh mah eta si budak saha si Junet emang jelema teh naon emang kunaon gitu ih teu kos gitu amatnya kabeh ngahina masyarakat ngahina pemuda ngahina komo awewe malah mun ditanya sadaya eta nah gitu atuh geus luar biasa jore artina jore sikapna make samping make baju make calana make naon kopea lah kos kare itu jauh ujung stan nu ayeuna
jauh jeung mode-mode ayeuna geus teu perlu mode nya mah kuduna ge hirupna tuh di pedalaman Sumatera. Tapi tenang we nya dina kurang lembur kalem mun kasiro hatena. Wih, tapi begitu balik ka imah, Masya Allah. Woi, budak anu adzan saya tak si Junaid. Ngeunaan sorananya. Asa-asa di Madinah yang ngadeng adzan bos itu. Woi, Junaid atuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cak awewe teh, wih aing ge daek dikawin ku nyana tah. Masya Allah. Kakarak azan. Ya Allah, ya Rabbi. Pas. Ngariung. Nyana jadi protokol. Bey, mantap jasa. Saudara-saudara sekalian, alhamdulillah acara ini akan kita mulai. Diawali dengan Fatihah. Kita sama-sama baca Fatihah. Setelah itu maka kita dengarkan bersama qori kita. Qorina. Med can datang. Ieu kudu kumaha? Siapa itu? Ya, pantang mundur saja. June deh hebat jasa ya. Engkaning bau cewek-cewek loba jasa kan dedi. Ngaran ge pemuda tuh. Nyana. Mohon maaf karena qori terlambat. Mungkin macet, jadi saya untuk mengganjal. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ada lain deui si Junaid di kieu. Bataan si Junaid. Bismillahirrahmanirrahim. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Awewe ribut. Bobogoh aing teh mah, bobogoh aing ribut. Tuh si Junaid tadi nama di Ciduan. Barang balik wahara. Ya Allah. Beres ya ngaji Quran. Mau balik teu datang di mana. Datang mau balik. Ned, mau balik teh datang. Ajo, manya bubar. Kumaha sia? Jatuh siap bae. Ya Allah, ya Rabb. Wow, pidato sedek-dek Junaid. Beres ceramah diakhiri ku mamaca. Ned, acara ieu jadi jam 7 bulan masuk mamaca, sia aku maju atuh siap. Beuh, teu sapira mamaca. Ayo bae, segala rupa gaina siap. Sia bisa atuh eta lagam. Ya, tuh kumangke bae. Aing mah leumus tamena we, mustame teu nyaona naon atuh malah nyalahkeun. Kecuali mustame palinter. Ayo guys. Bismillahirrahmanirrahim. Itu sih paling mamaca tama. Bisa aja. Taya Junaid bu, nu tatarina badina kos gitu, piwalieun mah serba bisa. Ya Allah. Isukna si Junaid kita maca rawi. Ya, riipis rawi. Pondok sapopoe maca rawi mah. Al-jannatu wa na'imuha sa'adun liman yusalli wa yusallim wa yubariku alaih. SMP lain SMA lain soreng sanawiyah. Allah. Aduh, sial tuh si Junaid. Nah, emang gitu digerokeun gugus sama mandok ceng. Mandok ngaji ceng, ngaji. Nu mantak kaheureyan kaulinan di pondok jadi ilmu kabeh. Lalagaan kokorian segala di pondok jadi ilmu. Emang kos kitu di pondok mah. Mun nyarita Gus Dur pondokna emang bener jah henteu. Gus Dur mah maling lauk banyak. Guru beak lauk lakunya.
Masya Allah barang ujuprak cak guruna saya nu ngalan lauk barang di dalam santri waktu kabur tinggal Gus Dur menghadap tadinya. Oh kirain siapa besok kan mau ada tamu ini saya udah bawa duluan caknya ke guru besok mau ada tamu jadi besok udah nggak usah susah-susah lagi caknya. Padahal masa daek ngomongnya nama cak guru nanya nyong ayat tamunya. Ya itu Gus kalau gitu bagi dua iya nggak apa-apa bagi dua buat anak-anak aja caknya punya anak. Gus Dur emang bener atuh lalagaan kan tapi jadi Masya Allah lemun urang nyompralkeun meureun wali emang kos gitu gitulah budak-budak santri nangagupay Allah sok akurkeun gerajeng sakola dia nyen beunang naonan kudu serba duit bae santri mentaya ceng ieu maot teh sanu ngurusan kula mahnya anu mandian set heuh ceng jalain kitu mandian kaluaran anyar beres boleh saya emang aya ngaji hujan kieu Masya Allah. Nah ialah kuai kaum Bani Israel mimpin negara Mesir ti Mesir tepikeun ka Syam ya Allah allati barakna fi pinuku kabarakan sumur mahmur loh jinawi Allah karim oh harap cek urang Bandung teh masa kumaha kuda keluar ti gedogan nyana sadaek-daek lumpat sakahayang orang Bani Israel tentrem anu luar biasa nu mantap cek Gusti Allah wa tammat kalimat rabbikal husna ala Bani Israil wa tammat sampurna kalimat rabbi kalimah pangeran anjeun iya nek perjanjian pangeran anjeun al husna nu bagus ala Bani Israil terhadap kaum Bani Israil kunaon eta kuari jadi hebat bima sabaru ku pagawean-pagaweannya na anu salala bartahan uji ditindas sakitu poharana penindasan ti Firaun tetep baenya na la ilaha illallah Musa Rasulullah tindas ke Firaun budak lahir lalaki bodoh tetap dihadapi dengan besar hati Masya Allah anak awal diantapkan biarkan ini tadi urus kaje nyana kita digawe sadaek-daek beri tanpa digaji oh masalah dagang kudu lapor bagi dua jeung kerajaan siap tani kitu kene oh masalah setelah penindasan dihadapi dengan sabar nyana diangkat ku Gusti Allah nu mantap bima sabaru ku pagawean manehanana tingkah anu salala bartahan uji perjanjian Gusti Allah direalisasikan ku Gusti Allah setelahnya menghadapi dengan penuh kesabaran. Dina ayat surat Qisas dijelaskan surat Qisas wa nuridu an namunna 'alal ladzina istud'afu fil ard wa yaj'aluhum a'immatan wa yaj'aluhumul warithin. Engke di surat Qisas bakal papanjangan nama tentang cerita-cerita Kangjeng Nabi Musa alaihi salam. Ia makan ngan sekadar ngababerah ka Kangjeng Nabi hungkul. Kangjeng Nabi teh dihina ku kaumna, Kangjeng Nabi teh dihina ku pembesar-pembesar, Kangjeng Nabi teh dicaci maki ku pembesar-pembesar Mekah. Dibere contoh Kangjeng Nabi ku Gusti Allah, ulah prihatin, ulah sedih Muhammad, lain anjeun bae dek negakeun agama dakwah fisabilillah. Deuleu kaum-kaum nu baheula, deuleu rasul-rasul nu baheula, can sakumaha anjeun Muhammad. Sok urang dongengkeun ye Musa, didongengkeun ku Gusti Allah. Ternyata
tenang Kangjeng Nabi. Hanya ngabeberah teh Kangjeng Nabi. Ketika Kangjeng Nabi sujud, kemudian cek Abu Jahal saha anu bisa. Tuh nendeunkeun handalam tuh ka pundakna. Heh tendeun. Masya Allah ditenden kadinya ku salah seorang pemuda blak Kangjeng Nabi keur sujud teu bisa udah. Jeroan onta diasupkeun kana karung, mata tukang karung teu beres eta tah. Tendenkeun kadinya. Dat. Eta Kangjeng Nabi kan teu bisa. Oh, teu bisa udah. Tetep bae Kangjeng Nabi maca Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Abu Jahal, Abu Sufyan beserta rekan-rekan seserian yang serikeun. Terus ayeuna ngabejaan ka situ Fatimah, ulah cicingin. Emang tuh deuleu bapa maneh di masjid teu bisa udang. Kunaon emang? Tuh deuleu. Kodinya bener bae. Cat dialaan ku situ Fatimah dicabut karaku. Rabbi firli warhamni wa'fu. Coba Siti Fatimah nyarekanan ka ditu. Seserian kabeh sapira Fatimah tuh. Coba urang macan sakumaha. Kakarak dek magahan ngaji nu daratang mah ulah kamarah. Kakarak urang dakwah kucak kece haju jelema baralik ulah ka dakwah. Deuleu ta Kangjeng Nabi. Urang macan pernah diciduhan, kakarak diomongkeun deang. Diomong-omongkeun lah diomongkeun ieu teh kena kulit. Kena hate doang. Can sabaraha Kangjeng Nabi coba. Masyaallah. Geus beres jadi dia balik diciduhan deui. Muhammad. Masya Allah. Ketika Kangjeng Nabi berangkat ke salah seorang jelema anu buang kawareh. Kangjeng Nabi naik himar, kocek-kocek maksud ada dakwah ka Imam Abu Sufyan. Begitu datang ke hadapan Imam Abu Sufyan, kumaha emang Kangjeng Nabi dihormat lain. Turun Muhammad, cangcang ka himar. Cangcang. Aju kumaha? Cek Abu Sufyan teh ambe maneh jeung ambe himar bauan maneh Muhammad. Coba eta kan bahasa lain lalaga. Kangjeng Nabi biasa bae. Sekedar ngajak ke Allah. Urang can sakumaha urang mah tuh. Kakarek ngariung tadi bare berkat bae ku ceuri. Ya. Kos kitu mah can jadi kiai. Tuh, lamun diondang, dianterkeun teu hujan gede, berkat eueuh, nu ngongkosan eueuh, kakarak eta kiai nu kos kitu. Ieu mah masukna di agung-agung. Ya, peda leutik doang meureun kitu, Bod. Tamat kalimat rabbikal husna. Ila surat kisah kapan dijelaskan wa nuridu kaulan wa agung ngarepkeun namun kana yang merenugraha alal ladzina studifu ka jelema-jelema anu dihinakeun dijadikeun labid dijadikeun budak pilar dia ne kaum Bani Israil wa yaj'alahum a'immah nuku kaula bakal dijadikan imam-imam engke pemimpin-pemimpin wa yaj'alahumul warithin bakal dijadikan ahli-ahli waris Fir'aun ieu wa awrathnal qaumal ladzina kan masyaallah wa dammarna ma kana yasna'u Fir'aun wa qaumuh wallahu lam bimaradi wa damarna kaulan wa agung arusak maka kana bangunan-bangunan wa yasna'u Fir'aun dijieun ku raja Fir'aun wa qaumuh wa ma kanu yarisun jeung berbagai bangunan-bangunan anu dibangun diluhurkeun ku raja Firaun dirusak ku Gusti Allah dihancurkeun heula diberesan raja Firaun hanyut beserta bala tentarana jeung kaum-kaum anu ternamana kerajaan-kerajaanana dihancurkeun ku Gusti Allah melalui angin jeung gempa
bangunan-bangunan sekitarna da ngebangun Firaun beak kabeh wa damarna ma kana yasna Firaun wa qaum meunang ngabangun raja Firaun istana-istana gedung-gedung aula-aula hancur kabeh ulah aya tersisa supaya ngeunaheun kaum Bani Israil mimpin negara Mesir sesuai jeung aturan-aturan syariat anu dipimpin ku Kangjeng Nabi Musa alaihis salam beak kabeh masyaallah kuari makaum Kangjeng Nabi Musa ya Bani Israil teh cicing di negara Mesir berikut wilayah ka ditu datang ke Syria Syam anu geus satu suara ngimankeun ka Gusti Allah Subhanahu wa taala tinggal aya sautak saeutik jelema anu encan kasiram atawa henteu narima kana siraman-siraman dakwah Kangjeng Nabi Musa anu masih kene aya hiji dua nu nyembah ka tapekong nyembah ka arca nyembah ka patung encan ngimankeun ka Gusti Allah Subhanahu wa taala eta mah ayana di pedalaman ayana di pakampungan anu jauh ti paramean adapun negara Mesir kota negara Syria Syam kota kabeh satu suara la ilaha illallah Musa Rasulullah mantap jasa gitulah keberhasilan dakwah Kangjeng Nabi Musa alaihis salam Yordania Mesir Israel Palestina Syria Syam kabeh ngimpet ka Kangjeng Nabi Musa alaihis salam hiji we pangeran Allah ya Allah ya Rabb eta hayang datang kadinya teh horeng prosesna pohara jasa penyiksaan tarung-tarungna heula lain lalagaan Kangjeng Nabi urang sukses mimpin negara agama kapan perangna sabaraha kali Kangjeng Nabi urang mimiti penghinaan cacian jeung makian ludah mah geus teu kahitung tapi terus bae dihadapi dengan besar hati jeung pinuh ku kasabaran sukses urang kakarak mah asupan ka lembur balik magaan ngaji hiji dua bae haju bae lah budak magaan ngaji aing mah santingan 3 nu hiji lehoan bae nu hiji gagaro bae budug nu hiji hitut bae salah sahijieun aing mah aing ngariung ngajak nu mana bingung nu hitut bae nyawa sorangan kumamun main seretan nu gagaro bae panatu ngaranna ge gagaro kupil teh daun teh aduh aing mah lah bingung endan dak geus baralik geus ya baralik geus ngajina di nu sajan mah nu deukeut ditu Ustaz ke mana? Ngojek, ngojek. Tuh kakarak sakitu ge. Mata kudu tahan uji. Aya jelema datang ka imah magaan ngaji aya 10 20. Angel amat ieu kakajieun imah, angel amat ka kalau beli mobil. Nagara geus sakieu majuna, mobil geus ganti deui. Lampu mobil geus menyon, geus nongtot. Macem-macem aya aing angel ke lah. Ondok aing jadikeun yayasan ya geus lain ka Allah kajen ngomong Allah ke lain henteu cenah ieu mah ngan saukur sistem deung lah bela diri lain ka Allah mah lain kitu malah administrasi ieu mah cenah ngan sakadar dirapi-rapi doang ngayu sia ge di akhirat ge kumaha ieu ge pasanten salak jadi ka Allah ke henteu deui kumaha eta lah cenah kieu ulah loba omong atuh teh keur ngomong bae mah lain berarti salah yayasan teh tekad hatena duniawi kumaha cenah mun deuk nyen yayasan tapi moal kada dunia atuh bagus kan aya teh eueuh cenah eueuh isn tuh aya bae hiji dua mah pokona kitu bae teh jebah heula mah yayasan Al Husna di Tangerang barisan ngaji hebat Al Husna teh Tangerang teh pohara jasa kaluaran ge Al Husna Tangerang bisa maca kitab
sebab nu diajarkeunana hamil jurumiyah sorop duh urang keletik kene hebat coba yayasan kuari yayasan kuari mah tanya ke orangnya ajak ngomong I love you say berbahasa lagi berat geus make bahasa jurig ya Allah ya Rabbi ganti bahasa ente jore ngan lolobana mayoritas dunia ujung-ujungna kos gitu jurusan wali Allah pesantren salap jurusan wali kan ngajurus doang ya jare di tetep ngajurus doang tetep bae tengah jalan memarengkol sing tarungsep saki ge dijuruskeun hese datang komo itu nun teu ngajurus tah ieu keur carita tetep bae moal leungit jelema digupaina ge ku Allah kade ceng mondok ceng amalkeun ceng hudang ceng tibetik wiridan ceng cek Allah sok diangkat ku sia jadi solihin diangkat jadi wali mana cenah ki wali na mana hayang nyaho mana moal loba omong moal kamari nikahkeun di ditu aya tah jadi ieu janji Allah ayat anu tadi asa rabbukum jeung ayat engke dina surah Qisas wa nuri annamunna kuari geus terbukti kaum Bani Israel nyicingan di Mesir kuari mimpin Mesir inggal ngalalakon deui tentang kaum-kaum Bani Israel anu teu tahan uji di antara kaum Bani Israel teh oranganan sangkilang dikekele ku Kangjeng Nabi Musa dibere tauhid ka Allah terus bae teureun-eureun oranganan kersaning Gusti aya sebagian kaum anu kaluar ti agama Islam masyaallah sakitu geus geunah mana coba wajawazna bi bani Israil al-bahr wallahu alam bisawab